Alam dunia beki keeng loba jalma nu malaweng nu doraka beki anteng kana ibadah temaya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walamma balago asyudda wallahu a'lamu bimuradi lan ing dalam semangsa-mangsa tumeka ya Yusuf ing masa dewasane Yusuf. Wa huwa salasuna sanatan lan utawi ya Yusuf iku umur 30 tahun. Aw salah sunat tawatlu ataina hukma wa ilma, maka ngawehkeun isun agung ing Yusuf hukman ing hikmah, hikmatan tegese hikmah, wa ilman lan ilmu pikhan bidini tegese ngarti ing dalam agama. Qobla ayyum asa nabiyan ing dalam sadurunge yen tah den tangi den utus ya Yusuf ing dadi nabi. Wa kadzalika najzil muhsinin, lan kaya mangkono kama jazainahu tegese kaya barang kang wis ngawales isun agung ing ma. Najzi ngawales isun agung ing wong gawe kabagusan kabe lian pusihim kabe pirang-pirang awake mohsinin. Waro wadathul latih wafi baitiha, lan ngagoda ing Yusuf alati sopoh kang sopo wong wedon kang utawi ya Yusuf iku tetep ing dalam umahe lati. Saha nu ngagoda ia utawi ya alati teh Zaliho iku siti Zaliho atawa Zulaiho hanapsihi saking awake Yusuf. Ayat labat minhu tegese nyupri ya Zulaiho minhu saking Yusuf ayyuwaki aha ingin tah ngajima ya Yusuf ing Zulaiho. Wa ghallaqatil abwab, lan ngagembok ya Zulaiho ing pirang-pirang lawang lil baiti kadwi umah. Wa qalat haytalak, lan ngucap ya Zulaiho lahu kade Yusuf haytalak merene ira laka kadwi ira ay halumma tegese merene ira. Walam lan utawi lapad lam litabyin iku kadue tabyin wa pikiratin bi kasril hai hi talak wa uhro bi domita i hi hi ta hi ti hi tulak. Qala ma'ajallah, qala ma'ajallah. Nabi Allah Yusuf alaihi salam cicing di bumi Siti Zulaiho ia geus nyampe 17 tahun. Sedengken waktunya datang eta di usia 13 tahun. Berarti genap usia kangjeng Nabi Allah Yusuf 30 tahun. Tuh. Kan sedengkeun Siti Zulaiho tea tatadina waktu keur nyana tea di imahna keur parawan kene, keur leutik kene, keur gadis kene. Ngimpi karagragan bulan. Secaang luar biasa, kemudian aya lalaki kaseh anu sangat luar biasa. Sanggesna teuk be ieu tababayangkeun impian eta.
tatanya ka ahlul isarah, ka para kiai pada hari itu, ka orang-orang pinter, oh zaliho maneh mah bakal boga salaki teh ya, ieu penguasa Mesir, raja Mesir, orang besar di Mesir. Sedangkan kan Siti Zulaiho mah ieu teh ya, anak raja wilayah Maghribi, sarua putri raja sarua. Ketika dipersunting ku raja Mesir, maka teu ditolak deui lah ku Siti Zulaiha. Ya, dibayangkeun naon aya di impian. Masya Allah, barang teh dipertemukeun, kaget Siti Zulaiha, ieu mah lain nu aya di impian teh. Sedengkeun pesta pertikahan geus disiapkeun kata. Masya Allah, menikahlah Siti Zulaiha ke jengkit Pirul Aziz, walaupun di jero hate na ieu aing teu bogoh ka sieta. Saha kebogohna teh nu di jero impian. Maka begitu jol Kangjeng Nabi Allah Yusuf alaihissalam pada saat eta teh langsung di jero hate Siti Zulaiha ngomongkeun, engkau adalah dia. Tuh, dia teh nu diimpian teh ya maksudna. Langsung be, engkau adalah dia. Langsung pada saat eta ngan di jero hate. Masya Allah, tungkul Siti Zulaiha, rumahmu adalah rumahku. Waduh, hatiku adalah hatimu. Wah, geus mulai. Tuh. Ya Allah, atun deku mah atuh. Ngahayal we geus lain Najib Endi mah. Atuh terus be, engke kadituna milikmu adalah milikku. Atuh kadituna napasmu ada napasku. Ya Allah, geus mulai teh. Tidinya padele-dele Siti Zulaiha teh jeung Kangjeng Nabi Yusuf. Siti Zulaiha neuleu ka Nabi Yusuf, Nabi Yusuf pun neuleu ka Siti Zulaiha. Ya Allah. Tek berarti kan ieu tia melalui pandangan pertama mulai. Tuh. Gusti nu agung masya Allah. Mulai Siti Zulaiha teh gelisah nu sangat luar biasa. Padahal kan Siti Zulaiha seorang wanita dewasa. Usiana pada saat eta geus 40 tahun. Sementara Kangjeng Nabi Allah Yusuf kan lalaki belia anu kakarak umur 13 tahun. Tuh. Terus kadang-kadang Siti Zulaiha teh maling-maling pandangan. Kan permasalahanna embung ka nyahoa. Hiji ngarasakeun geus dewasa, kadua ieu teh kan boga salaki, katiluna atuh dinteunteukeun geus ka Nabi Yusuf teh abidna. Tapi kan bogoh. Oke, kadang-kadang leuleu masya Allah. Sewaktu-waktu rambut Nabi Yusuf nu murag teh ya, dicokot kunyana. Dicokot set we dibawa ka kamar, kemudian di ieu teh diberian aroma, diberian seseungeutan. Dideuleu beneuleu bulu doang hiji. Masyaallah, tah geus cinta mah seubeuh datang ka dia. Buuk doang. Ya Allah, pan kieu ye Haji Pendi teh ye Haji Pendi ketika teh beboga kabogo Maimunah leumpang bejana di imah leuje dihareupeun imah Maimunah neuleu kieu beneuleukeun imah doang geus seger neuleu imah doang seubeuh tah ieu kieu mah nyahoa bogoh bapan kitu bogoh neuleu kentengna doang masya Allah seger. Guys, balik deui tanya ku babaturan setos di mana apel. Kapanggih henteu.
Lalu saya nanda nilekan tank doang. Kan nilekan tank doang ya kan sebe luar biasa. Ya Allah tu, kos itulah gitu. Maka seiring jeng waktu terus be waktu datang dan berlalu. Zulaikha adalah sebagai tuan dan Yusuf adalah seorang budak. Tapi Zulaikha seorang wanita. Wari Yusuf pun ieu teh seorang laki-laki anu pria dewasa. Geus mulai mencapai usia 30 tahun. Masya Allah. Bayangkeun kuari. 17 tahun Siti Zulaikha memendam rasa cinta teu kanyahuan ku sasaha. Beuh, masya Allah. Sedangkan Saimah nya Saimah nya kieu terus be nya eta lah anu aya di bayangan di jero impian. Wah, luar biasa. Siti Zulaikha nahan rasa cinta. Pan ari Haji Pendi mah ya Allah kakaraksa poe doang geus ajol-ajolan. Normal dong. Tah lanjut teu bisa nahan deui. Ni Siti Zulaikha teh ulah dianggap awewe murahan ulah. Siti Zulaikha moal dipilih ku Allah engke ujungna bakal bersanding jeung Nabi Allah Yusuf alaihi salam. Ulah dianggap awewe murahan, ulah dianggap awewe komo. Awewe naon? Jablay. Ulah dianggap seperti itu. Ilai letik-letik kekuatan Siti Zulaikha. Ya. Nabi Allah Yusuf liwat doang awewe kaaredanan ku Nabi Yusuf. Ngeneule saliwatan doang atuh ieu kok Nabi ieu Siti Zulaikha mah tahunan belasan tahun mampu menahan rasa cinta, mampu menahan rasa rindu, berarti kan awewe kuat luar biasa. Masya Allah. Mantakan di dieu ku Allah dijelaskeun walamma balago asuda. Saenggeusna Kangjeng Nabi Allah Yusuf di usia 30 tahun. Seusia 30 tahun teh ieu bener-bener masa anu sangat mateng. Tuh. 30 tahun teh ya. Ye. Umur ya, urang ngukur umur ya. Umur tia al-ula sinun naswu wan nama. Sinun naswu wan nama. Dimulai lahir masa terus berkembang, bertumbuh, berkembang, bertumbuh. Burusut lahir. Can bisa nangkub-nangkub aja. Terus be berkembang bisa nangkum, berkembang deui bisa ngorandang, terus bisa eleng-eleng. Kadituna leleumpangan halu, kadituna lulumpatan. Kabeleh dieukeuna terus be bisa main bola. Iya kan? Tapi terus be berkembang, sakola mulai SD, naik terus be. Ieu masa pertumbuhan teh ya mandegna datang ka wani hayatuhu salasina sana datang ka usia 30 tahun. Masa pertumbuhan teh datang ka usia 30 tahun. Geus dat be di dinya. Tah. Dimulai umur 30 tahun ieu disebut natia sinu wasaniatu sinul wukuf. Sinul wukuf wa wasinu sabab wa nihayatuhu ila ayat antatima arba'una sana. Masa pemuda berarti. Sinul wukuf mandeg tek didinya tia ti umur 30 tahun datang ke umur 40 tahun. Nah, mantak disebut pemuda. Mujuna gagah luar biasa. Mulai sempurna wukuf sekbe didinya lah lebah dirye umur 30 sampai ke 40 lantaran geus mulai matang dirinya iya memilih urang teh endek milih dunia endek milih akhirat tuh dirinya lah waktu pemilihan
mantakan si hade urang teh diwajibkeun ngadidik anak ti leuleutik seuneu ngarti nyaho ka Allah. Dididik anak urang teh seuneu nyaho karena urusan-urusan eta teh kaagamaan. Jang naon? Di usia 30 sampai 40 didinya lah masa pemilihan deuk nu ieu teh dunya apa deuk akhirat. Coba lamun anak urang geus teu dididik kana urusan agama. Di sakolah kan beti mulai sakolah PAUD, laju TK, laju ASAD, laju naik ka SMAP, ya Allah, terus naik deh ka ditu ka SMA. Endek lebah mana anak urang tia nyaho kana urusan agama? Endek lebah mana nyaho kana urusan agama? Di SD sakabaraha persen sih pelajaran agama? Di SMP sabaraha persen sih persen ieu teh ajaran agama? Kan eueuh ku ari mah komo terus di SMA mun cacak-cacak anak urang teh henteu dididik ganda. Ayo bari ka ustad belajar disebut lagi ustad lembur. Ya Allah, kolot lagi geus teu nyaho-nyaho acan ka guruna. Geus sia bae caeng ka ditu. Masya Allah, ari ka sakolaan mah betapa luar biasa mentingkeunana di taranggoan be kumana dianter terus be. Masya Allah, salakina ditaringgalkeun dariuk be ngarumpi di sakolaan nangguan emak, nangguan anak. Ya Allah, ya Rabb Gusti Agung akhir zaman. Baheula mah justru ka sakolaan liar teh dianterkeun ka guru ngaji dianterkeun. Itu baheula, baheula teh keur jaman kula leutik rata-rata kitu ka guru ngaji dianterkeun, ka sakolaan malah liar. Ari kuari mah ka sakolaan dianterkeun, ditungguan ka guru ngaji liar. Tibalik kuari teh. Ndek lebah mana anak urang nyaho kana urusan bagbagan agama sedengkeun terus usia makin naik di usia 30 ieu adalah usia pemilihan deuk milih dunia atau milih akhirat. Ya Allah, lamun urang dididik anak urang, urang teh urusanna tetep bijing agama, urang tetep bakal memilih alam akhirat, urusan dunia hanya diparentah ku Allah ikhtiar. Tangke bahasana ikhtiar. Set we tetep engke jang akhirat jang ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Eueuh didikan agama moal bisa boga pemikiran geus kitu. Geus be usaha aing supaya aing jadi bos. Geus jadi bos mah aing bisa meulian bikang. Nu kumaha bae ku aing dibawaan. Pan eta pinarakaeun kan geus kitu. Tuh. Pan eta bisa kos kitu atuh bongan teu dididik ku bapa saha bapana Haji Pendi engke kan wayah di neraka bakalna endek di ieu ka di neraka ke si anak bakalna tetep ngancam Gusti kula waka di neraka keun kula aya naon lantaran kula keur leutik teu dididik ku bapa kula saha bapa maneh Pepen Supendi seret Pepen Supendi aya deuk kumaha coba. Ya Allah, ya Robbi. Na'ujubillah min jali kula sampai urang sebagai kolotia kasered kana raka gara-gara didakwa ku anak urang. Engke mah ieu anak urang kanyebutna lain bapa. Tah kula laki saeta. Nyebut lagi kula laki saeta. Masya Allah, kuari papa, bapa, beuh luar biasa. Engke mah lamun teu dididik nunjuk-nunjuk bakal. Kuari urang jeung pamajikan, mama, bade, papa, ya Allah, papa lagi jalan-jalan. Tuh, engke mah, iya di alam akhirat, geus lain papa, mama deui lantaran pamajikan hayang nyalamatkeun dirina, salaki hayang nyalamatkeun dirina. Ya Allah, cak pamajikan tia, Gusti, ta, lalaki nu iya iya gara-garana. Kula embung kana raka sosoranganan lantaran kula kan teu dibayar kunya teu dibiaya teu dinapakahan nya nama hayangna make-make doang mere duit tilok pampih nekeun jasa atuh kan kapaksa kula teh lajuna dagang
arina kan ari dagang mah lajeun napan kapanggih ke jeung lalaki nu lain. Ahirna kan kula sok aya nu merean ka kula teh ya teh daripada salaki pelit mendingan tetangga kan lajeunna. Ai praktek ku tetangga dipake kula teh ya. Ieu kan gara-gara salaki. Mantakan iya salaki kula pepen tetap kudu ka neraka teh. Hayu mende kumaha? Tuh masa Allah na'ujubillah min gusti nu agung masa Allah ta iye disebut makomul fatwa antu asirol holku ala nafsika bidunya wal akhiroh cak ahli tasawuf disebut makomul fatwa. Makomul fatwa teh memilih antara apakah milih dunia apa milih akhirat di usia 30 sampai 40 tahun. Iye pendidikan agama berarti kudu sejak dini anu sangat luar biasa supaya anak teh ulah langsung ieu teh dunia tileti kene kan kuari teh cita-citana deuk naon deuk anu. Urusan dunia kabeh cita-citana hayang jadi anu, cita-citana hayang jadi anu. Dunia kabeh pikiranna teu dibere pikiran-pikiran akhirat. Ya Allah. Kemudian awas engke di usia 40 ka 60 eta teh ya disebutna sinul kuhula. Sinul ihtitatil yasiril khofi mulai dibere turun te kesehatan ngan teu karasa. 40 sampai umur 60 geus mulai. Pan sia kuari teu ngopi kunaon? Emah. Bah geula mah beuh kopi samuk gede samuk gede. Aduh, masyaallah. Teu karasa kan? Tetapi seger mah seger kene. Seger kene teh biji. Dahar biasa nama masyaallah bak-bak jeung jengkol jeung pete bak-bak. Ieu mah teu cemi daharna. Saya kena kolesterol. Nggak mulai arah raya. Inhitotil khofi. Saeutik-saeutik. Nganangan masih seger kene. Mulai perubahan-perubahan. Masya Allah. Engke. Dina usia 60. Terakhirna sampai 120. Menurut ahli kedokteran. Eta teh disebutna masa suyuho inti inhitotil uzmi perubahan kesehatan anu kadeuleuh perubahan drastis signifikan buado mulai aji pendi keur ngora mah pan rada lempeng kuari deuleuh lagi geus rada bongkok geus rada dengdek teh be buuk buuk geus eueuh nu hideungan hiji-hiji acan. Dipikok. Ya Allah. Walamma balago asyuda. Saenggeusna Nabi Allah Yusuf teh dibere masa dewasa ku Allah Subhanahu wa taala di usia 30 tahun. Beuh, masya Allah memejena anu sangat luar biasa. Ataina huhuk mawa ilma. Ae kamalan pil ilmi, kamalan pil amali. Dibere ku Allah anugerah sempurna, sangat sempurna. Dina ilmu agama jeung dina amalia dibere ku Allah Subhanahu wa taala. Tuh, ieu geus bae langsung blek dibere. Nu mantak di dieu ku Allah dijelaskeun atainahu hukma wa ilma. Lantaran jelema anu dibere ilmu agama ku Allah bari jeung diamalkeun di masa kesempurnaan eta teh mampu nahan gejolak nafsu nah. Bakal mampu menahan gejolak nafsu karena di usia eta teh beuh masyaallah memejehna memejehna tak mulai dina usia baleg Haji Pendi keur baleg neuleuh keboreuneuh doang beda eta nah, ke baleg tah. Sak bener lah keboreuneuh.
rata-rata. Teg masya Allah. Lain deh. Terus nele ucing kawin. Nyana kieu be leju asup ka kamar mandi nyokot sabun. Naon eta? Ngalucu. Teu beres aki-aki. Ikan proses anu sangat luar biasa. Tekan tadi puncak perkembangan teh di usia 30. Didieulah anu sangat luar biasa. Masya Allah. Lamun kurang-kurang. Ieu tia batin tia nyekelan karena keilmuan. Kurang-kurang karena urusan keagamaan. Rak be. Dibere deku Allah tia. Ieu dibere sugi. Dibere eta tia usaha keur naek. Beuh. Masya Allah. Atau temenang ayah jablay main bawaan baik. Kesempatan. Ieu gejolak anu sangat luar biasa. Mantakan nu mampu nahan gejolak eta teh ka elmuan jeung amalia mata tuh tingali santri tileletik terus cicing di pasantren perubahan-perubahan sanajan gejolak nu sangat luar biasa ih nyana tetep bertahan be bertahan be paling banter kasumur nyokot sabun geus pangdasat-dasat eta teh. Tapi coba jadi lalaki-lalaki nolai.